Innal hamdalillah alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Di dalam Al-Quran ada satu ayat, redaksinya seperti ini: lan yanalallaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ini ayat ini populer ya. Ayat ini populer, Pak. Biasanya ayat ini disampaikan dalam ritual ibadah kurban. Jadi kalau orang berkurban itu pasti rujukan yang paling utama itu adalah ayat ini. Lan yanalallaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Jadi dalam sebuah teori begini, Bu. Upami ibu masak ngange resep anu pangsaena dipasak ku urang supados engke raos katuangna, begitu tos janten pasakan disayogikeun ka caroge piwarang dituang caroge nolak. Ta eta teh disebut teh makbul tapi dia tidak mabrur. Paham ya? Jadi dia makbul tapi tidak mabrur. Tuangeunna mah jadi, Pak. Tuangeunna mah jadi, ngan teu dituang. Semua amal jadi, ngan teu ditarima ku Allah. Nah, gitu. Makanya dalam ayat ini Allah berbicara lan yanalallaha luhumuha wala dimauha. Jadi kalau objeknya didahulukan, diantawisna, kemudian subjeknya diakhirkan, jadi pelaku diakhirkan daripada objeknya, itu dina bahasa Arab disebut teh kieu, lolobana nu kurban teh teu ditarima ku Allah. Eta we simpelna. Jadi lolobana nu kurban teh teu ditarima ku Allah sakitu we. Nya. Nah, eta ke anu janten persoalan teh di dinya. Nu tadi teh jadi ibu masak kemudian dengan resep yang bagus, begitu disayogikeun caloke teu nuang. Ieu teh disebut teh jadi tapi teu ditarima sakitu. Nya kamu naon jadi tuangeun ge ari teu ditarima mah. Ya. Kenapa? Karena racikan yang bagus tidak akan membuat si masakan itu dimakan kalau ternyata suami ataupun yang kita suguhkan itu tidak menerima. Nah, salah kita teu dituang, eta teh banyak kemungkinan. Nu kahiji buating ku ibu teh disayogikeun caroge tos tuang teh heula. Nya. Apa mangga ieu cenah tuang ku bapa ieu mamah tos masak rada raoseun geus cobisna ieu teh. Cek salaki teh cenah moal ieu tos wareg tos nuang lotek di dinya. Tuh, kan ya jadi teu jadi tabahnya. Nuang lotek di mana? Neme di jalan kararesan tuang lotekna teh cenah neme dikantunkeun ku salakina tujuh langsung. Pikiran teh jol ka mana we urang teh nya. Jadi pada tukang lotekna teh 71 tahun. Lain 17. Nah, yang kedua, aya kemungkinan si suami tidak memakan itu karena kesel ka bojona. Ah teh dituang, kesel we gitu. Akhirnya apa? Tidak dimakan. Jadi makanan ini jadi tetapi tidak diterima, tidak dimakan. Tah seuseurna amal teh jararati ngan teu ditarima ku Allah. Seuseurna teh kitu ya teh. Ya. Coba ibu bapak puntennya ya, biasana lamun nyebatkeun mabrur teh hiji bade haji, dua bade umroh. Malahan mah menta ngahaja, menta doa kas bojo jeung ka carogena lamun bade akad umroh. Leuwih tidinya nepikeun ka dionang tatangga pangdoakeun ngarahajina mabrur.
Cobi Bapak lamun bade salat sok minta doa tara kacaroge Bu. Tara. Bapak sok nyungkeun doa ka bojo. Madoakeun nya salat Bapak mudah-mudahan mabrur. Teu aya pan katanya. Padahal anu disebut mabrur teh lain haji jeung umrah hungkul. Sadayana ge kudu mabrur Pak amal. Tapi sekarang berpikirnya apa? Jadi seolah-olah anu kudu mabrur teh, seolah-olah pahala teh eta teh ayana di dinya hungkul. Padahal semua amal juga mesti berpahala di hadapan Allah. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, inilah mungkin dasarnya dulu. Jadi sekali deui dina bahasa Sunda jadi aya nu ditarima, aya jadi anu ditolak. Aya makbul mardud, aya makbul mabrur. Begitu ya. Tah ke wangsul deui. Simkuring moal nerangkeun ieu, moal nerangkeun kurban hungkul. Ngan dina ayat nu eta Allah nyebatkeun lan yanalallaha luhumuha. Jadi lolobana anu kurban teh teu ditarima ku Allah. Rada reuasnya. Matak jawab we, atuh senang mun kitu mah senang moal kurban tahun hareup mah rek narima daging kurban we cenah. Naon sababna? Sieun teu ditarima eta mah sapertos pawailul lil musholin. Cilaka jelema anu sok matak cek anu tara salat teh mending keneh teu salat karena teu cilaka gitu. Padahal bukan begitu kan mananya. Artinya kita harus memperbaiki, jangan sampai amal itu tidak sesuai begitu. Cobi Bu, ari kamari kurban jaradi teh. Lan jaradi, pan dipencit ngagolernya, malahan getihna ge kaluar loba. Kemudian dibagikeun sadayana si dagingna teh. Kemudian apa? Pertanyaannya, ari kurban nu kamari teh ditampi teh ku Allah atana pinteu. Tah kitu ieu. Tah eta apa nu jadi masalahna teh. Jadi kusim guring teh nuju ditaliti. Nah, asnya dina ayat Quran bet kieu bahasana. Jadi semua amal manusia rata-rata setiap orang beramal itu ternyata loloba nama teu ditampi ku Allah ngan amal nama jaradi. Amal nama jaradi. Nah, kita hiji heula Bu. Banyak. Kenapa ada teori seperti ini? Ini untuk menunjukkan bahwa setiap apa yang kita lakukan itu tidak lepas dengan niat. Tidak lepas dengan niat. Da moal aya amal teu make niat moal. Sok tinggal jalmi anu teu boga niat we aya niat sakitu we. Ya. Abdi mah teu ngake niat cenah. Eta niatna naon? Teu ngake niat, ka eta niatna teh. Jadi enggak mungkin tidak punya niat. Nah, persoalannya adalah amal-amal apa yang tidak sesuai sehingga dia tidak diterima oleh pemilik amal itu. Jadi oleh Allah itu kenapa tidak sampai diterima? Matak aya ustad nerangkeun kieu, da kurban mah lain gede, nu penting mah ikhlas sakitu we. Matak kurbanna teh baragang. Ya, naon sababna? Nu penting mah ikhlas we. Keur naon badage ari teu ikhlas mah. Nah, begitu. Sampai tadi ada maaf ini di salah satu media, saya tidak menyebutkan televisinya, itu ada seorang ustadz yang dia mungkin lulusannya dari luar gitu kan. Di ustadz ini menerangkan di YouTube, dia menyampaikan bahwa apabila katanya kurbannya diposting dan disebarkan lewat YouTube, maka itu bisa dikatakan tidak diterima oleh Allah. Sampai begitu. Ada hariwan gitu. Kenapa? Karena ustadz ini mengatakan kalau dia betul-betul ikhlas tidak perlu ingin diketahui oleh orang. Nah, jadi saya berat dirinya. Jadi begitu kumaha tuh lamun dipoto. Bu, cobi korban urang dipoto, disebarkan ka batur. Kengeng teh. Tuh, hese teh nya. Hese, naon margina? Margi aya ustad ieu lamun diposting dina YouTube, kemudian disebarkan kepada orang, lalu orang berkata begini, "Wah, sia kurbanna ge meuni kieu." Tah cenah memunculkan dirinya untuk disebutkan seperti itu, maka kurban ini tidak akan sampai kepada Allah. Karena orang sudah memuji lebih dulu. Nah, begitu. Ini di YouTube tadi. Sedangkan urang teh pan biasana mah tong boro-boro kurban, dahar wae pan hayang kapanggih ku batur.
Ya, pan urang teh tuang wae geuningan diposting pan urang teh disebarkeun ka nu batur teh hayang katingali yen urang teh keur tuang di dinya sakitu. Tuh, jadi ternyata banyak amal-amal yang terlibat dengan diri kita, melibatkan orang lain tetapi tidak seperti harapan kita. Nya urang bahas we ngarah teu kitu sadayana sakitu we nya. Urang bahas we ngarah teu kitu sadayana. Yang kedua, nanti kita bahas tentang konteks ikhlas. Ya, dalam konteks ikhlas. Yang kedua, kenapa yang disebut oleh Allah kurban itu daging dan darah? Ari tanukna ka mana? Huluna ka mana? Cokorna ka mana, Bu? Buntutna ka mana? Kadutna ka mana? Nah, teh disebutkan ku Allah. Tapi yang disebut oleh Allah cuma dua. Kalau tidak menyebut darah, Allah menyebut daging, gitu aja. Allah menyebut daging. Nah, makanya ada seorang orientalis mengatakan seperti ini, mata kurban mah teu kudu kusato, geus we cenah bekeun duitna 3,5 juta ka fakir miskin cenah meuli daging sorangan sakitu. Mun 3,5 juta daripada dibelikeun sapi jeung domba, mending bikeun we cenah duitna ka fakir miskin. Sok cenah beres 100.000 ewang, eta teh 300 juta teh sabaraha urangeun. Kalau 100 ewang eta teh berapa orang katanya? Keun cenah baralahnya we daging sorangan. Naon sababna? Da dina Qur'an ge anu teu butuh Allah mah daging jeung ieu ge. Tasna kitu we, sapi kapikir Pak, siga nu enteng bener sakitu we. Benar dipikir-pikir mah jeung ripuh punya kudu ngurus heula domba jeung atuh kudu ngabesret kudu sagala kudu nyacak mending geus sabikeun duitna jung pangmelikeun daging ka ditu. Pertanyaannya sah tidak? Lan keur orientalis mah sah sakitu. Keur urang teu sah teh. Da urang mah boga landasan keur itu mah kitu mending geus na kitu daripada ngaririweuh cenah jeung kudu bolokot sagala getih ka ditu pabeulit sakitunya jeung kudu meresihan. Makanya bagi orang seperti itu berpikirnya seperti itu. Nah, pertama, karena daging dan darah itu menjadi simbol orang jahiliyah. Nah, simbol orang jahiliyah itu dua. Satu, daging, yang kedua darah. Lamun aya jalmi Pak gaduh maksad, eta teh biasana lamun aya maksad naon, itu biasanya mereka itu menyembelih dan darahnya dikepretkeun. Kapungkur kayak gitu. Malah kapungkur zaman jahiliyah lamun aya murang kalih teu damang eta teh dibalur ku getih. Kudu mencit sato naon wae lamun aya nu getihan, engke getihna dibalurkeun. Teh teh si budak teh bakal cager. Sabab dewa mah teu butuhna naon beuti, butuhna naon getih. Dari dulu juga begitu. Maka yang disebut oleh Allah darah. Yang disebut oleh Allah darah. Udah ge kapungkur lamun kurban banyak geuningan. Segetihna teh sok ditanean. Terus engke teh si kecerik teh diancelomkeun ka dinya. Ngarah engke di mana si kecerik dipake ngecerik eta teh bangenan. Kapungkur teh kitu da teh. Begitu dikecerikeun teh jo, lauk cenah ieu bangenan. Tah eta teh kamari diancelomkeun kana getih kurban eta teh jo kitu. Tah jalmi berkeyakinan seperti itu. Karena apa? Karena mereka meyakini darah itu adalah simbol ketuhanan. Punten Bu. Caleg-caleg ge mun rek pemilu biasana sok marencitna naon engke si getihna diawurkeun ka laut gitu. Termasuk engke rek pemilihan presiden. Eta biasana kitu. Nah Ustad, kemudian dagingnya dialungkeun ka laut, kemudian darahnya dikepretkeun ka laut. Kenapa? Karena dari dulu juga simbol kejahilian begitu. Maka Allah mah menyebut dua, tidak butuh daging dan darah. Karena apa? Karena emang simbol kejahilian begitu. Simbol kemusyrikan itu satu di daging, dua di darah. Lamun aya daging kurban teu ngeunah, eta teh cek orang jahiliyah mah teu ditarima ku dewa. Lamun daging kurban Pak teu ngeunah, eta teh teu ditarima ku dewa. Margi naon? Lamun dagingna ngeunah, eta teh ditampi ku dewa. Tah kitu matak disebut daging di dinya teh. Cobi kamari daging kurban arenak teu? Kan? Nya enak we lah jawab bisi teu ditarima. Ya, punten banyak. Da beda meuli 1 kilo gedenya di pasar jeung tinu daging kurban 5 kilo eta teh da beda raosna teh. Karena apa? Karena mungkin oleh Allah sengaja seperti itu kan. Karena orang-orang jahiliyah memiliki keyakinan bahwa ternyata daging kurban kalau tidak enak dimakan itu menunjukkan tidak diterima oleh Allah. Tidak diterima oleh Tuhan mereka. Nah, itulah simbol-simbol yang disebut dengan simbol kesyirikan. Nah, sekarang pertanyaannya, apa yang sampai kepada Allah? Nah, itu apa yang sampai kepada Allah? Jadi itu amal teh jadi ieu.
Bapak Ibu jadi ya amal teh, kemudian diterima oleh Allah. Nah, makanya diklasifikasikan oleh para ahli. Ya, para ahli membagi berbagai persoalan hidup manusia, maka manusia itu dia itu melakukan sesuatu tidak ada yang tidak ikhlas. Cuman level ikhlas yang berbeda. Teu aya Pak, Bu, anu teu ikhlas teu aya. Sok, upami Bapak Ibu ditaros ari ngaos ka dieu ikhlas teu? Da ikhlas. Da moal aya jalmi anu teu ngajawab teu ikhlas. Sadaena ge ikhlas. Ustad wae punya, ustad wae ditaros, ustad ari ngaosna ikhlas teu? Ikhlas sakitu we. Sabab daun, karena ikhlas itu akan menjadi simbol bagi orang untuk menutupi kekosongan hati. Eta teh Bu, kalimat ikhlas teh keur nutupan bisi teu ditarima ku Allah. Padahal nyarita kituna ge teu ikhlas. Ya. Ibu rumah tangga ikhlas teh jeung papa? Ikhlas insyaallah. Nang pika kaseleun we cenah. Tah. Jadi aya tungtungna ikhlas teh nya. Nah, kalau Bapak Ibu belajar ikhlas itu baca Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali bagus itu dalam kitab Ihya Ulumuddin. Kalau Anda merasa memiliki lalu kemudian suatu saat diambil oleh pemiliknya dan Anda kecewa, berarti hidup Anda tidak ikhlas. Begitu. Sekali deh. Kalau Anda merasa memiliki dan ketika diambil oleh pemiliknya lalu Anda kecewa, maka Anda hidup tidak ikhlas. Tok Bu, caroge urang milik urang sanes. Suami kita milik kita bukan? Kan? Mah tuh mau diteruskeun atuh ngahulang ieu. Pak, istri kita milik kita bukan? Kan? Sarua nih. Ngahulang. Ari disebut lain sieun kadengi ku pamajikan aya. Ari disebut milik urang dunya, urang ge da rumah sa eta teh lain urang gitu. Titipan Allah gitu. Tapi da kumaha da kudu dijawab atuh. Makanya kata Imam Ghazali, kalau Anda punya mobil lalu merasa milik Anda, ketika si mobil itu diambil oleh pemiliknya, maka Anda kecewa, berarti Anda tidak ikhlas memiliki ataupun dititipkan itu. Maka ngarah teu nyeri hati, jadi orang yang sering sakit hati itu dan kecewa karena dia merasa memiliki. Maka kalau boga mobil mending tendeuna tong dina jero hate, tendeuna di garasi. Simpen di garasi, ngarah engke di mana leungit teu nyeri hate sakitu we. Naon sababna? Da tempatna geus jelas. Saya ditanya, "Ari Ustad cenah bojo milik Ustad?" Nya asa ngajawabna ulah hareupeun bojo atuh sih. Nya ngarah jelas jawabanana. Tetapi ketika ditelusuri ternyata pada saat Nabi Ibrahim alaihi salam menyimpan Hajar di tempat yang tidak ada apa-apa, lalu kemudian kata Nabi Ibrahim, "Aku titipkan dirimu kepada Allah dan aku berikan engkau kepada Allah karena engkau bukan milikku," dengan Ismail. Didinya simpan di didinya. Nah gitu teh bahasa Nabi Ibrahim teh. Matang Nabi Ibrahim bade ngaleos geuningannya nyimpan Siti Hajar di dinya. Nabi Ibrahim bade ngaleos kun Siti Hajar di kieu, "Atadhabu fi hadal wadi wala syai'un wala insun." Ibrahim, apakah kau tega katanya meninggalkan saya di tempat ini tanpa ada sesuatu? Alakum giratun amarakallahu bihada. Apakah Anda menyimpan saya di tempat ini karena kalau engkau dicemburui oleh Siti Sarah atau ini perintah Allah? Itu pertanyaannya begitu. Itu cenah disieun teh di dia teh dipiceun teh itu Siti Sarah cemburu cenah gitu. Kenapa? Karena awal Siti Hajar dibawa ke tempat itu karena beliau atau Nabi Ibrahim kalau lagi memangku Ismail eta teh lamun aya Siti Sarah melong jol dia cageut. Naon margina? Margi Siti Sarah jol ngajangilek gitu. Jol ngajangilek. Naon margina? Margi diijinan nikah ka Siti Hajar teh ku Siti Sarah, ngarah gaduh turunan. Ari pek teh geuningan tos boga budak karasa gitu. Nya, sugan teh moal kieu cenah. Apa meureun kitu lamun bahasa Sunda mah, nan kusabab itu mah istri Nabi moal kitu nyaritana gitu. Apa kieu mah moal ijinan we cenah. Teu kitu nyariosna teh.
Tapi akhirnya apa? Akhirnya Nabi Ibrahim dia pada waktu itu meminta kepada Allah. Masna iya, kenapa? Karena nanti dalam psikologis nanti pendidikan anak tidak akan baik karena nanti di dalam rumah akan ada sesuatu yang mengganggu kejiwaannya. Akhirnya ku Allah diwidian we Nabi Ibrahim kanggo nyanak Siti Hajar. Tos di aya dina lembah nu ieu Nabi Ibrahim kemudian ditanya ku Siti Hajar, ari ieu teh cenah karena kecemburuan Sarah atau ini perintah Allah? Tah eta ngawitanan. Ngalieu Nabi Ibrahim teh jawab ieu, melong bojona jeung murang kali atuh Bu. Kabayangnya disimpan di dinya bari daya naon daya tangkal daya cai kabayang aya teh manuk we gegeleberan hiji manuk japati jadi japati mah bakal milarian dahareun di nu aya cai mata lamun di dinya aya cai biasana aya japati sakitu we nya mata di Arab tinggal Bu japati ngageleknya. Non margina karena japati itu tidak biasa mencari makan sendiri karena dia mengandalkan diberi orang lain. Matak japati balamun aya cai ngagelak di dinya. Matak dugikeun ka ayeuna japati ngagelak we di daerah jam-jam. Sabab naon? Da awal teh ti dinya ada. Aya manuk kegeleberan gitu. Tingali ku Siti Hajar teh. Naon cenah ieu teh? Saur Nabi Ibrahim teh. Ieu teh cenah parentah Allah atawa ieu teh syarah cemburu ka kaula. Saur Nabi Ibrahim lain cemburu nasara. Ia Allah merentahkan pikeun anjeun disimpen di dia. Apa jawaban Siti Hajar? Jawaban Siti Hajar apa? Kalau ini perintah Allah, maka saya yakin Allah akan menolong saya dengan Ismail di tempat ini. Tidinya ngawitan we Nabi Ibrahim teh angkat we nyarios we ka Siti Hajar. Aku berikan dan aku kembalikan dirimu dengan Ismail karena engkau adalah titipan Allah dan aku ikhlas menerima ketetapan ini. Naon sababna? Karena aku tahu engkau bukan milikku. Eta ikhlas. Cobian banyak bojo simpen di kebun binatang. Atau simpen di sawah rada jauh gitu nya. Kira-kira balik deui moal sakitu we. Ya, kenapa? Dapat beda pola pikir gitu kan. Beda pola pikir. Makanya Pak, kalau saya baca cerita itu, cerita apa? Cerita Nabi Ibrahim sareng Siti Hajar, sareng Nabi Ismail. Eta teh dipikir-pikir mah, kieu disebut hirup teh gitu. Disebut hirup teh gitu. Anu disebut hirup ikhlas teh eta. Matak jami numpang ikhlasna disebut dina salat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad kama barokta ala ali itu. Duana we disebat hiji Muhammad, dua Ibrahim. Malaya jami numpang ikhlasna iwati dua. Hiji Rasulullah, dua Nabi Ibrahim. Nah, usah dua ieu disebut. Nah, ibu kieu bapaknya lamun bapak hoyong uninga cara ngurus keluarga nu paling hebat dua nabi ieu. Nabi Ibrahim dia mengurus anak sehingga anak-anak soleh. Saroleh Nabi Ibrahim putrana. Turunan Nabi Ibrahim jara di nabi kabehanana. Nu kadua Nabi Muhammad ngurus bojo, salapan bojona ahli surga sadayana sakitu we. Nya. Jadi salapan bojona lebet surga sadayana diurus ku Rasulullah nyalira. Tuh, makanya nanti di sini, makanya disebut oleh Allah atau di dalam sholat Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shollaita ala ali Ibrahim. Nah, wangsul deui, Bu, sakali deui nya kembali lagi kepada teori Nabi Ibrahim atau Imam Ghazali. Cara mendiagnosa orang itu ikhlas apabila ada sesuatu milik Allah lalu diambil pemiliknya dan Anda kecewa berarti Anda tidak ikhlas. Anda tidak ikhlas. Gitu. Jadi anu disebut ikhlas teh ngujina gitu. Nah, makanya menguji keikhlasan manusia itu ada 3 level. Nah, ada 3 level. Ya, yang disebut ikhlas itu ada 3 level. Engke ku bapak ku ibu ditinggal, ya ya, isin kuring ditulis supaya ada sedap ya. Nah, ikhlas. Ya, ini diambil dari kalimat kholaso. Jadi kieu, kami aya ieu, upami aya beas, nya aya beas, sok aya serahan. Kasih serahan teh di urang teh dikasih sikeun.
Nah, oke, hasil misahkeun serah jeung batu nu aralit oke teh keluar beas di disebut teh halsu. Ya. Jadi dari sesuatu yang bercampur kemudian dipisahkan sehingga kita ketika makan betul-betul reg teh sieun kabeureuyang. Eta disebut teh ikhlas. Kan terusku ibu kalau cair ya, di cair teh kotor, dipisahkan ke urang teh kotor teh, kayak dipisahkan air nu jernihna, begitu teh disebut ikhlas. Ikhlas itu artinya ikhlas ini proses dari yang kotor dulu. Setiasa langsung ikhlas, setiasa. Adanya bisi bapak ibu kabayang ikhlasnya langsung setiasa. Ikhlas mah dari proses yang bercampur lalu dipisahkan mana yang murni, mana yang murni. Ulang misalnya madu. Ya kurang, mana ya madu asli atau tidak? Gampang, pisahkan heula tina gula. Oke, dicanak maduna, tah itu memisahkan yang murni inilah disebut ikhlas. Oke, urang teh dileungeut teh geus aya masalah, naon bagina? Bade gaduh gula, bade henteu. Kenapa? Karena dia sudah dipisahkan dari unsur gula. Nah, itu disebutnya ikhlas. Maka ayat ikhlas mah ngan hiji. Qul huwallahu ahad. Allahu somad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kita disebutnya surat Al-Ikhlas. Makanya ikhlas dibagi 3 level. Tuh, ya kamu terangkan supaya sama ulah ditampilnya bukan mana ya. Yang pertama ada awam, yang kedua ada muridin, yang ketiga ada arifin. Nah, begitu. Jadi ikhlasnya ayat ini. Jadi ayat awam, 2 ayat muridin, 3 ada arif. Jadi ada ikhlasul awam, ada ikhlasul murid, ada ikhlasul arif. Ini dalam kajian ilmu tauhid seperti dalam kajian ilmu tauhid seperti ikhlas. Ustadz teh ikhlas eta mengajar aya dibayar wae. Coba ya. Buku ngaji teu dibayar. Buku ngaji teu dibayar, cenah urang teh sing ikhlas atuh ustaz ngajar teh. Iya, urang teu ikhlas, ngaguna karek dong. Nah, dari jemela. Sabarna, ada boleh urang teh teu bayar. Ya, atuh kumaha usah jadi teu kahar atuh ikhlas teh kumaha. Pasti ayah level. Ya ayah level. Saudara ibu bapak naulah pun aja naulah terus dibayar. Terus dibayar terus kayak masalah tidak betul taulah si kira-kira ikhlas mah. Kan? Ada ikhlas mah. Mahal. Nah di Masjidil Haram misalnya di Masjid Nabawi imam taharane maksimal tuh tinggal dikarenakan karena dia diberikan sesuatu sebagai penghargaan dirinya. Satu orang, satu imam, 1,2 miliar sebulan. Maka imam mana teh kalau nanti orang disumpul-sumpul. Karena lumayan. Jadi di mana salah dicarekan kasih kabar ayat itu. Kata kalau eta di mana salah dicarekan nanti dibayarnya tuh. Hal ini tuh dijaga kalau salah, lebih hati-hati karena sababnya tadi ya masalahnya dia diperhatikan. Loh, sakit tuh, nggak ada dia lupa, terus agawai itu nanti ada pada ulang sakatan abang ada tanya hari apa ukur. Nah margina nya dibayar, yang di mana ayah salah dicarekan kan ya, turunnya bunga, terus mau ada deh. Korea, senang. Dicarekan, nah begitu. Jadi ketika Ustaz puternya pada naos hadir, puternya hadir masih nanti di upload, jadi sing ikhlas ada gua. Lain masih lain itu, ngantuk lagi itu nggak? Kita bu, kita cara berpikir teh ayat itu nyambung dengan cara berpikir. Ada mikro thinking, ada apa? Ada makro thinking, ada mega thinking. Aya jamin hitungan, aya jamin hitungan teh di mana-mananya aya gawe, aya dijamin mana teh teu hitungan, tapi beunangna gede. Eta teh cara berpikir beda deui. Ya.
Dasar kiai itu namanya traktir dia bakal gitu ya. Maka kiai mah tinggalnya kiai mah halpe ngajar, tapi nusa rupinya naon? Kenapa? Karena dia berpikir seperti apa. Nah, intinya yang sudah jelas. Awam itu apa? Awam malah yang berat. Awam jangan berat. Awam itu memahami sesuatu yang dia terasa oleh diri. Itu namanya awam. Makanya dalam hadis kata Rasulullah SAW, beliau mengatakan wal baladu thayyibu, nah yakum atau yakmu bainahuma, artinya jadi ukuran kudu karasa. Kata awam. Jadi kumaha syarat itu? Pokoknya ieu mah lamun manehna ngalakukeun ieu kudu aya rasana naon. Nu karasa kulina naon? Ibu, aya nu ngaos teh beunteun. Lamun teu dibere konsumsi teu datang. Oh, eta teh kitu. Jadi wis eta tadinya ngaji di pasar umum. Di zaman pasihan, lamun masjid itu garing. Asal moal kan garing mah gitu. Tah, kerja minggu ieu, masa gitu dia cukup sakit. Orang yang melakukan sesuatu dihubungkan dengan dia dapat apa? Contoh, naik ngaran Bang Gampil Jodoh, sok macamnya teh sudah ayat kursi sok 100 kali. Kerja minggu ieu masa itu dia cukup. Kenapa? Karena untuk dia membaca ayat Quran itu sudah tidak mudah. Nanti hubungkan dengan dia sok ngarah Gampil Riki atau ngarah Gampil Jodoh, nah baca ke surat dia, akhirnya dia baca ini. Contoh Bu, ayat gini anu sholat duha, ayat benar. Nggak bisa disalahkan. Tapi tingkat jelema nu ikhlas awal, sakit itu mah. Lalu dia sholat duha, masalah dia kaya dan tidak ada masalah. Cuman orang ini sudah merasakan sesuatu dan hanya sholat duha, mah orang sholat duha kan. Maka begitu sholat Tuhan, nah benar. Tapi kan membangun dia untuk sholat Tuhan, kudu ayat iming-iming. Nah, itu sebenarnya awal. Saya tak kudu karasa ayat iming-imingna naon. Oh, sakit. Jadi biasa kok manusiawi. Eta usah ikhlas. Anu ngerti. Ali pernah itu ikhlas. Sakit tuh dengan lamun teu aya iming-iming moal. Dek, sholat yang nanti dapat pahala, maka satu kan. Sok, lihat. Beres, dek, sholat nih jajan 2.000. Sholat. Naon sababna? Rasa kumanehna. Jadi lamun dibere 2.000 dadak pahala sholat, keur budak sakit tuh beda awal. Nah, nama apa masuk surga di neraka berarti. Sok lamun betul sholat di surga yang bidadari. Kerbudak nah bidadari balik lagi. Ya. Saya udah 4 tahun bidadari nah nanti pada tak apa ya. Nanti kalau kamu tidak masuk atau tidak sholat, kamu akan masuk ke neraka jahanam. Kalau boro-boro budak kol gitu sarieu dan ku neraka. Teu sarieu nih. Urang teh dibebenah ya. Budak bere jajan senang ngaji bere. Kita balik deui. Mama jajannya habis. Yuk balik jajan deui ngaji deui sakit tuh. Eta teh disebut teh Allah. Begitu. Jadi dia melakukan sesuatu kalau ada itu. Salah Ustaz tidak salah selama itu dia awal. Dan pada itu wae, ya, ulah pada itu wae, kudu rada naik atuh saleutik. Ya, ulah hapeun we aya ieu kakara gini. Betul. Saya tidak bohong ini. Saya pernah menerapkan. Ada pengajian itu jamaahnya sampai 700. Kenapa? Karena setiap yang datang dikasih catering terus. Dikasih catering terus. Kayaknya pabeda-beda ngaji. Terus sekali itu ngaji. Diberi pusing nasi dus. Awal terus lebih dekat 700. Nanti saya kawalahan. Harus urusan lamihan baik. Ya, dia dari bere eta tuh. Itu bunga. Kan bayar asal ayah we diterima. Kerja anu awam malu karek ngaji teh hese. Dan usaha betul nggak kosong. Ikan di balik ngaji dia sia, saat itu dia cukup.
Aya nu kayak hidayah di pangaosan eta syukur ayeuna nu tadina kala salat jadi sok salat nya anu tadina ayeuna teh kabatur sok ieu jadi loba. Kenapa? Dari sesuatu yang awal bisa jadi berubah untuk dirinya. Makanya zaman Rasul ge anu kana anu beramal teh teu sadayana eta aya dina bab hijrah paman kana hijratuhu ila dunya yusibuha jurusna bisi hayang hijrah beunghar bari dagang gitu. Tapi kan gitu. Barang siapa yang ingin perempuan juk dan naon kata kawin begitu. Eta teh disebutkan awal gitu teh. Ari ditanya mah anu ikhlas. Anu bari ieu. Apa sebenarnya? Sebenarnya. Harinya mah dibagi kurban cenah haji. Oh gitu. Lo yang ngaji mana nanti? Aspek teh terkadang aliwan. Jangan teu habis. Anak ngaji harinya dina masih gitu. Berarti dia itu tersawat dia itu kadata. Tunggu teh. Mun karena masih itu ada daging kurban. Kalau jam ieu kumaha? Sakit tuh ukuranna. Tadi disebut awal. Dilepaskan ustaz teu sakit tuh kemampuan memahami gitu ya. Jadi ieu mah saya amin bisa beramal teh lamun aya ini. Dina hari seueur Pak. Dina hari seueur tinggal. Barang siapa yang begini. Barang siapa yang saum Arafah maka dia akan diampuni dosanya 2 tahun. Tahun ke belakang 1 tahun, ke depan 1 tahun. Kayak gitu. Makarat jawabannya. Ya. Itu aya eta mah. Barang siapa yang saum Arafah, kumaha kitu we maaf biasa Pak. Kumaha? Naon margina? Karena orang perlu ada sesuatu yang merasakan diri. Nah, level ini akan sulit ketika tidak mendapatkan sesuatu. Jadi ulang kecewa. Awas Pak. Orang yang ikhlas akan kecewa apabila berada pada level ini. Sebab anu diharapkeunna eueuh. Jadi we kecewa. Ya, jadi we kecewa. Gimana sebenarnya diberi konsumsi, aspek itu anak ngaji itu. Padahal imam kilo bapak gawean, dia kudu ngadeikeun ustad, jeung ustadna teh nyinyiran abdi cenah. Jadi we kuduna kitu. Balik-baliknya teh gitu we ngomongkeun. Ya. Aya jami awanana. Begitu aya rencanana, rek asup tadi. Nah, mereka mana? Mereka awanana. Oh, bapak teh anu hayang teh buang. Nah, dia dagingna ya. Di beda kurang. Dagingna hilang. Bete ilang ilang sakit. Jadi mana nama kapikir daging we jasaan lihat di teu. Nah, pikir kan dibedakeun ka batur. Anu dibedakeun jauh oh kitu semua. Karena tapi dari kalinya mun aku mana teh jauh mulai ada jauh pun teh dicopot teh amplopna. Si amplopna teh nu tadi 5.000 teh dicopot 2.000 jadi 2.000. Nah, sabab pengadengin gitu ya, dagingnya lihat. Ya, dan cukup dengan daging lihat 2.000 gitu. Nah, itu itu Allah. Dia itu akan kecewa kalau tidak ada ininya hilang. Sok kain dan sok ketika ada orang sok biasa ngaji, lebar, ngaji ulah minggu, kemudian orang jadi didik, ustaz yang ngelakir amal teh, kain dari kajian jadi dah murid. Nah, murid itu nah ngehat jadi kumaha dia harus sesuai terus abis dari pasihan tadi abis masalah kayak masalah berarti kemudian saya tidak mau dapat jodoh mau tidak abis balik sholat dan sahabat tidak jodoh membuat kuat tapi melakukan dia dengan hati begitu seperti seorang murid di depan gurunya dia akan tunduk, tapi di luar gurunya belum disebutkan murid. Ya. Kantos, ayat gini. Payunan guru nama kieu we, jang salat, siap. Jang bersihan itu cenah sumur, siap. Nah, begitu. Jangan eta cenahnya ka ditu kieu siap, tapi belum tentu di depan murid atau di depan gurunya dia atuh. Di depan gurunya dia begitu, kalau di luar gurunya belum tentu. Ngan ngalakukeunana make hate. Manehna teh disebut teh murid. Ikhlas nomor 2. Nangehat teh nu ieu dia tidak akan kecewanya tidak akan berat. Non sababna, sabab abdi mah dantos nangehat teh mah bade kenging teh ge hios abdi marek ngaji we ka al ijtihad bae teh dibere daging kurban ge. Tuh.
Tapi anjeunna aya hitungan di mana? Dina hate hitunganna. Ada kecewa, ada, cuman bukan kekecewaan dari material. Jadi materi atau dari materi, tapi kekecewaan karena orang yang begini mesti dihargai. Nah, ini mah harga. Sabar kalau sudah dihargai, bisa dihati. Ya, ibu tos masak, ya. Begitu dipasak, ku bapak teh dituang. Nah, dituang. Kurang teh tengah dahareuna. Ieu teh. Nang cek salah kita. Alhamdulillah gini mah, sakieu mah alhamdulillah. Ngan paling ge ieu teh. Ieu mah deui mah kirangan we uyahna ngarah teu asid. Jadi harga. Coba lamun kieu begitu diasaan asid, cing atunya teu uyahan. Tuh. Lain teu uyahan, loba teu uyah. Kurang teh dialungkeun, dibabetkeun, entong kitu. Eta teh kesangna teh hargaan ku urang. Ye jalmi tos ikhlas ieu teh disebutna teh ikhlas muridin. Jadi orang yang sudah melakukan sesuatu yang total, lalu kemudian kita melakukan ataupun memberikan penghargaan, itu dia tidak akan kecewa. Naon sabab dan hatena dijaga. Mata Bu, punten nya. Saur Nabi teu kenging ngobrol di tengah-tengah dina dua perkara. Hiji nuju tuang, dua nuju hubungan. Iya, boleh kan? Caroge teh keur tuang di kurang. Geus nikmat teh karek satengah piring, ibu teh bapak jo celetuk. Celetuk ngobrol naon we? Ya, ngobrol naon we? Pak, kemah mun rek cicilan imah teh cenah. Tong tanggal sakieu jadi ka mamah teh eta teh cenah. Jadi lieur cenah nu nagih. Keur tua eta teh jo hilang rasanya. Hilang rasanya. Makanya kalau lagi makan bereskan dulu. Nanti kalau sudah beres baru ngobrol. Naon sabab bisi aya caritaan anu ke bakal nyuguh rasana jadi leuwih. Tak sebuka bungkur kieu, lamun keur dahar teu ngobrol. Bisi kaselak, eta bahasa kaselak teh naon? Bisi ngurangan nikmatna tuan. Nya, kajaba lamun atos 5 piring kan eureun-eureun teh beda deui. Terus 5 piring, deureun-eureun tuang teh, tah ibu nyarios we ka salaki. Pak teh moal ireng cenah gitu. Naon? Tah eta beda. Yang kedua lagi berhubungan. Ya, lagi berhubungan kan enggak boleh. Ya. Ibu nih lagi berhubungan, ini maaf ini kan harus tengah. Bapak lagi berhubungan. Di tengah-tengah ibu nyarios. Itu cara naon? Nang jog ieu atuh pas neuk mandi heula. Tah teh moal ngeunah teh kan. Eta teh moal jempe we, dugeun ka tamat. Ketos tamat ibu ngobrol jeung bapak. Pak, iba atunya bade urang teh bade kikian teh atuh teh iba heula ada minimal atuh nyikat waos. Ulah di tengah-tengah, teh nyikat giginya bieu tah eta teh. Jo leungit eta teh kabean. Tuh, Pak itu nu aya renteng bakal naon? Awas nu kieu teh bakal ngurangan kain. Ya, ngurangan keikhlasan gitu. Padahal lamun menuju hubungan, ieu na we lakban. Era teh ngobrol gitu ya. Kan Rasul ngajarin kan ya. Dipadami lampunya, kemudian Rasulullah memakai wangi-wangian, ngarah tepi omongan. Ngarah tepi omongan. Nah, aya hadis anu kieu mah tuh Pak. Jadi aya di nunan fikih usrah namanya. Fikih usrah. Fikih usrah itu bagaimana orang belajar tentang memahami yang disebut dengan rumah tangga. Rasulullah lamun Siti Aisyah nuju amak Bu, dicabak irungna. Dicabak irungna di kitu. Jadi lamun Aisyah nuju amak tadi kitu ku Rasulullah. Eta teh teu hati ku urang mah, tapi dina Bukhari begitu. Kenapa? Karena perempuan kalau marah lalu dicubit hidungnya, itu turun marah. Coba banyak bojok nuju rek ngamuk gitu, teh. Ngawe tewak irungna ge sobat. Pan begitu dikieu tah pikiran teh mana apa? Tapi pasok kahu Rasulullah dikieu tah gitu ya. Itu dicubit hidung. Nah, begitu. Itu kan ada dalam fikih Islam kan ada. Ye Nabi. Ada. Sin kuring ge sami kudu diajar. Ya. Dalam muntah apa Madinah hadis na moal uninga Rasul teh sok kitu gitu. Nah, itu bagian-bagian dina kahirupan. Tah ibu bapak eta namina muridin. Ya, ikhlas ieu mah make hate.
Lamun itu mah kudu karasa ku awak, nu ieu mah kudu karasa ku hati. Ya, makanya dia butuh penghargaan, dihargai. Anak juga Bu akan ikhlas mengurus kita kalau kita menghargai anak kita. Anak juga akan ikhlas mengurus kita. Nah, budak teh teu ikhlas ngurus urang, bisi urang ge ngurus budak teu ikhlas. Nah, dia akan kecewa apabila tidak dihargai. Aikeun di levelna. Bade dihargaan, bade karasa, urang mah teu aya masalah. Jalan we urang mah wios naon margina yuriduna wajhahu, karena saya mengharap ridho total dari Allah, disebutna arifin. Nah, gitu. Nu ieu mah ieu yuriduna wajhahu. Ya, jadi dia konsepnya sawios abdi bade dihargaan, bade teu manal naon margina da keur abdi mah teu rugi jeung teu untung. Da sakieu we abdi mah kamapuanana tah kita disebutna arifin. Disebutna teh dia lebih mengenal Tuhan dibandingkan dia mengenal sesuatu di luar Tuhan. Ya. Sim kuring punten punya. Ustad, ya caleg sumping, sabaraha caleg, Ustad punten. Pangumumkeun we abdi dina pangaosan. Sakedik we. Pangumumkeun abdi cenah dina pangaosan. Abdi teh tah nomor ieu cenah kitu. Saur sim kuring kieu, mending ngaji we. Mending ngaji we. Naon ngarah engke katingali ku jamaah, bapak jeung ibu teh caleg sakitu. Kartos. Daripada diumumkan di pengajian Ustad bari ngaji tara. Ari dipilih hayang ku ahli pengajian. Ya, sakit we ngahulang teh. Mun geura hayang pangumumkeun abdi nomor sakitu cenah. Engke dina pemilihan, Ustad mah teu kedah nerangkeun abdi, pangumumkeun we abdi cenah sakedik we cenah. Ceuk sim kuring kitu, mending ngaji we. Engke tutur-tutur pengajian di mana ibu bapak aya dina pengajian, engke jamaah apa? Yan ieu teh caleg. Nya kan sakitu punya. Da gampil atuh daripada ayeuna geura ka urang dia, ari urang kudu naon, ari sim kuring kudu ngumumkeun, ari mah tara ngaji. Bari diumumkeun yang dina pangajian. Coba. Kita beres saya menang, ari usadna menang naon? Begitu ditanya, Bapak, di payun teh ku abdi diumumkeun di pangaosan. Teu rumaos abdi mah. Ieu mah abdi hasil abdi we sorangan. Geura coba teu ngaku geura. Ya, maka si murid mah kitu. Nu sarung teh nya kitu we. Sok milu ngaji. Engke ngarah katingali ku jamaah. Naon sababna? Lamun hayang dipilih ku ahli pangajian milu ngaji calegna sakitu. Ulah ngarah gampil sakitu. Teu ngumumkeun ge bu apa nyalira sakitu we. Teu diumumkeun apa nyalira. Wah, komo yeuh ke bu bade pemilu. Rame nya. Urang teh pabeulit ya teh gambar teh. Pabeulit kita gitu. Pak non sepanuk caleg jeung sepanuk ustad nu rek ngaji ke pabeulit kita. Nu pikeun ka salah nyolok. Ya. Nah, jadi arifin itu. Apa arifin itu? Dia tidak tahu yang ada di dalam benak dan pikirannya adalah apa? Bahwa ruh saya bersih buat Allah. Engke berat ieu mah Pak. Engke berat Bu. Keun udah urang mah kudu diajak. Ustad, bagaimana mayunan caroge anu selingkuh? Jawaban aku mah, Ibu, layani saja suamimu karena Allah. Keun we dosana salaki jeung Allah. Sakitu, eta arifin. Nang beratnya. Borak, lola. Ibu layani aja suami karena Allah. Biarkan dosa dia dengan Allah. Begitu. Eta teh Pak. Hese ngejawab gitu teh. Ku ibu ge mau angkat tepi sakitu nya. Mun urang mah moal bisa gitu teh. Kenapa? Karena level ikhlas kita ada di mana? Buatin di ditu kan. Di nomor hiji kan. Ustad kumaha mayunan caroge anu keras kepala, syukuran we ka Allah. Berarti aya sirahan kene. Sakitu. Ya, daripada di pikiran. Coba. Berarti ibu alhamdulillah caroge ibu aya sirahan kene. Sakitu we.
Cirina aya sirahan kumaha eta aya keras kepala, berarti aya kepalaan. Modal ibu nyeri tuur, alhamdulillah. Ustad naon nyalanong nyeri tuur? Ah, syukuran we ka Allah aya tuuran keneh sakitu we. Daripada ini diterangkan dia, nah gini dengan Ustad teu damang, di pasien ieu, nah Ustad teu damang, nya puguh atuh tong boro-boro Ustad, ku dokter gini dengan ari teu cager mah. Anger we, mata kieu we, urang syukuran we. Berarti naon ieu teh tuur teh geus capek sakitu we. Nya, ngarah naon? Ngarah ka harti ku akal ku urang. Jadi muncul kaikhlasan keneh. Sabab naon? Sabab lamun diudag-udag wae eta tos kitu. Sim kuring mah kieu Bu, sok sakapeung mah sok sirik, lain siriknya sakapeung mah sok kieu. Ari ti ustad tara didarenge ka jamaah teh, ari ti dokter didarenge. Nya. Ceuk ustad teh tah tahajud teh kieu, da teu tahajud Bu. Dokter nerangkeun we, lamun tahajud teh sel teh jadi kieu. Jauh tahajud we kira coba. Ustad memakai dalil kira dokter mah kira penelitian jadi digugu gitu. Mata kelebar lamun aya dokter sok bejaan jamaah meupeung nurut. Ku ustad mah hese nurut eta teh. Ku dokter mah narurut. Aslina Bu, da jelema teh lebih taat ka dinya tuh. Ya. Kenapa? Karena emang begitu. Mata sakapeung kudu jadi dokter gitu. Ya, ngarah didenge. Ibu teh keng nuang ieu nya, muhun. Teh keng nuang ieu. Panet ku ustad mah ditah nuang ieu teh nurut kira. Teh kenging eta teh hober teh haram, ngaruksak tah tina teu meunang haram ke disiksa ku Allah. Da teh nurut Pak, cek dokter teh. Kadenya ieu teh narkotik teh kieu eureun we. Eureun keneh ku dokter sing teh. Nya, tah jalmi mah terkadang kitu. Keun we Bu, punten Pak, wios da level ikhlasna ge beda-beda. Kumaha kemampuan dia memahami keikhlasan dalam beramal. Kesimpulanna kieu. Aya teu amal nu teu ditarima ku Allah. Aya, tapi tetap dibalas ku Allah numutkeun tingkat keikhlasanana. Ya, numutkeun tingkat keikhlasanana. Lamun keikhlasan nomor 1 karasa di dunia kene, tapi duka di akhirat duka aya teu aya. Nomor 2, karasa ku hate, tapi kalau dia dihargai tidak dihargai, itu tidak ada masalah. Tapi nomor 3 mah atos, eta mah mangga we. Abdi mah erek menang rek henteu ge Allah anu bakal nangtoskeunana. Tah eta disebutna taqwa minkum. Tos sakitu heula, mangga aya patarosan. Atawa teh kaharti. Aya Bu? Bapak ada ayah? Alhamdulillah. Gimana Bu? Artinya merupakan atau harus amalan kita lakukan atau harus kita lakukan yang pas gimana? Kalau Ibu makan di sebuah restoran, jangan dilihat bilnya. Bisi engke teu ikhlas. Ya, begitu beres di restoran, ditinggal, cenah beak sakieu. Manya cenah kangkung 15.000. Manya tahu cenah 5.000. Manya cenah ieu tingali, peragi cenah goreng asin, manya cenah 20.000. Dipikiran ya terus. Dipikiran ya terus. Si eta teh, nepikeun ka tulisanna teh di bawah sare. Sabab naon? Asahan heueuh dahar di restoran mayar mahal, padahal nu mayarna salaki. Lain ibu nu mayarna ge, caroge nu mayarna ge. Terus dipikiran ku ibu teh, nepikeun ka terus ka bawah mimpi. Terus lamun dipasikeun mah artosna, siganasna di imah saminggueun dahar kieu mah tong ngemut kitu. Akhirna kumaha? Karena ibu ternyata tidak menerima dengan total, akhirnya nelepon. Pak Ustad, abdi teu miceun opat dinten dabongan lebar atuh nu tadi. Jadi teu dikaluarkeun ku Allah. Nya, jadi teu dikaluarkeun ku Allah. Opat dinten teu miceun. Carogena mah burusut-burusut we da ikhlas. Nya ikhlas mayar, nya ikhlas narima punya. Akhirnya gimana? Carogena mah biasa we. Nah, ibu teu miceun. Da eta mikiran nu tadi meni lebar cenah daging sagede kieu namanya 25.000. Jadi tentunya ku Allah teh diteuneun di dieu teu kaluar-kaluar. Ya, begitu. Jadi ibu bukan tidak boleh diingat-ingat, cuman kalau diingat-ingat buat apa? Kanggo naon dek diemut-emut teh kanggo naon? Gitu. Engke begitu orang kemudian kita BAB terus ngageleuyeung. Kan we tong dipikiran.
Alas ya tadi paning naon gepuk 40.000 ditinggali ke urang teh. Pan geus jadi gepuk deui atuh eta mah. Nah, cara memahami amal itu mana yang harus diingat, mana yang tidak. Tergantung kebutuhan buat apa. Ya. Jadi disebut ikhlas teh sanes teh diomong-omong, kadang-kadang kudu diomong-omong. Ngarah muncul keikhlasan. Pak, ari adan teu make sora, sah teu? Kikian we. Nuju naon? Nuju adat, na teu disoraan. Ah cenah bisiria. Heuh da kudu disoraan atuh. Bisiria cenah abdi cenah. Mata abdi mah teu make sora cenah. Disoraan adat mah. Masalah nanti dia ditanya ria dan tidak urusan hatinya. Ya aya di nomor 2. Aya di nomor 2. Coba ibu ari ngaos ka dieu, da kudu katingali. Manya ngaji tong kamarasid cenah. Bisi teu ari ikhlas. Geus saricing di imah keun Ustaz teh ngocoblah ke sorangan. Ditinggali teh ninggal nu tingali eta Ustaz jeung ngopong jeung saha cenah teu aya jamaahan. Mun da jamaahna di Barumi sieun raria cenah matak di Barumi nya moal tiasa kitu atuh. Dongkap heula ka dieu masalah orang menilai kita ikhlas dan tidak, ria dan tidak urusan kita dengan hati. Tah kitu nya. Bangga ibu katingal gageleuyeung keluar. Kan bae jalmi ngomong ge teh sawieu. Asna olo-olos ibu eta mah yang katingali ngaji teh. Nah, biarin aja orang ngomong begitu. Yang penting hati orang kumaha. Begitu ya. Jadi ada yang harus disampaikan, ada yang tidak. Model kencelek kan kudu katingali. Ngasupkeunana, manya seuri hungkul hareupeun kencelek. Serenge. Ari bapak naon saserengean hareupeun kencelek. Pun panusaur ustaz cenah dina hadis, senyum itu sedekah, mata abdi mah cenah. Da teu gaduh artos, seseurian hareupeun kencelek. Jadi senyum itu sedekah betul di depan manusia, lain di hadapan kenceleng. Jadi harus jelas dia, harus jelas. Paham ya? Begitu Bu ya? Mangga aya keneh. Kaitan dengan ibadah. Kalau kita menentukan itu di masa itu supaya dapat ibadah itu tujuan itu apakah tidak benar? Di maktab. Oh iya. Jadi follower. Wah ini subscribe-nya sudah ribuan. Kalau kita yang tidak minta, tapi orang yang mengklik kita itu beda. Ya. Bapak Ibu contoh, kita share di FB, lalu orang like. Kan kita bukan ingin di like. Kalaupun nanti tidak ada yang like, tidak boleh kecewa gitu. Ngan lamun ibu nih tengah lalai. Sakit itu apa muka? Coba kira gitu. Nah, itu berarti ada niat yang lain. Maaf, Bu. Saya sampai saat ini tidak tahu sabretnya berapa. Tapi begitu dikasih tahu oleh manajemen, Ustadz tos sekian puluh ribu. Namanya apa ya itu? Namun siapa data merhatikan. Jeung teu apa saha anu ngelik nage. Kenapa? Karena kita tidak ada tujuan apa-apa. Saya kira begitu. Bapak juga nggak apa-apa. Share nih di FB. Lalu orang like-nya tidak, nggak ada masalah bagi kita. Asyik mendingan tiluan. Ditinggalin teh tiluan teh hiji bojona. Dua budakna, tilu manehna atuh batu. Coba jauh kecewa we. Ah nah kan wios we atuh. Beperihan ku batureun teh atuh kurang-kurang gitu kan. Saya kira begitu. Ya, jadi Bapak tidak perlu kecewa ketika ada yang tidak melike kita ataupun tidak ada yang klik kita. Yang penting kita sudah memberikan informasi karena dakwah juga harus merata. Dakwah juga harus merata. Mangga Ibu Tayadi. Silakan. Ikhlas itu sesuatu yang sudah. Ridho itu menerima yang akan datang. Jadi ridho itu nanti siap untuk menerima keputusan ke depan. Kalau ikhlas itu kan menerima yang sudah terjadi. Ya. Ibu di Landong, tedamang di Landong. Engke teh saur Allah teh, keputusan teh cek Allah teh dicabut nyawana. Tah jalmi nu ridho mah kitu. Mangga ya Allah. Da abdi mah ikhtiar hungkul. Walaupun nanti tidak sembuh itu urusan Allah. Tah ridho ngaranna. Ari nu ikhlas mah nu atos. Kalau belum bukan itu.
engke awasnya nah cing ikhlas kade hadenya engkenya apa encat. Kalau belum jangan nyebut ikhlas, tapi cing ridho. Bisi aya keputusan ti Allah teu sesuai jeung kahayang urang. Omat cing ridho. Sanes cing ikhlas, cing ridho. Tapi anu atos mah ikhlaskeun we wios. Tah. Ya, itu bedanya. Cekap sakitu. Ya, itu saja dulu Ibu. Bilih kabujang hujan. Insyaallah. Kayak tepang di sanes waktos. Hapunten anu kasuhun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.